nomor tandang 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godi Suwarna geus mulang Pangeran Hamlet. Renghap napas nurek sirna ngageleuyeung katumbiri tengah peuting jemplang-jempling antara pantod dunya jeung akhirat aya ngemplong duka teuing palebah mana tungtungna. Ajal ngupuntit ti barang indi pangalaman bea dina pananggalan. Ajal bagja temen anjeun deukeut sandiwara dikepung sungut katiga. Layar hideung ting blebek ting pelebat sinar surem ti sasama ngadodoho dinu poe. Males pati ngan sakadar micenan getih tepuguh nu tumiba geus dipincuk pikeun tiri ti ajali kaceceg nu karahaan ditambah hamo ditampi rek dipuntel dina hate diteundeun dibuha simpe. Layar hideung geus cundung ti langit mongkleng nutup lawang sigotaka ngendetkeun hate sukan sirna kapeurih nu ngagerihan alam barjah pamugam sing narawangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.